Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang lajengkeun ieu dongeng dina carios tepung na tilu jawara. Karya Yayat Ruhyat anu dipedarkeun ku Mang Cemong dina bagian anu ka-10. Mangga wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang lajengkeun bagian anu ka-10. Pok eta satria ngomong deui kawas anu ngupahan. Nyai, sing percaya, isuk jaganing geto mun geus beres urusan, akang pasti nepungan deui nyai. Wanci meletek di Wangkara. Si Tregosideung rek ninggalkeun imah Mawar. Sakabeh warga anu aya pada ngumpul ngahormat eta satria, pon kitu deui Mawar jeung indung bapana. Teu sirikna eta satria teh digalentoran ku Pasoma. Ari Mawar ukur ramisak teu wasa nyarita. Cipanona ngalembereh maseuhan pipina. Gancang manehna nyamperkeun kanu rek mulang. Nyai teu kudu ceurik. Cenah bari ngusap Cipanon Mawar anu ngalembereh dina pipina. Sing percaya, akang pasti baris nepungan deui nyai ka dieu. Anggur doakeun sang kandulur akang anu keur dipaluruh gancang kapanggih. Mawar unggeuk bari glenyu manehna imut. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wae ayana. Urang carioskeun di tempat lain di buruan imah Ibrahim pas sore. Jaka keur ngalatih Gilang anu karek manjing 7 tahun umurna. Ari bapana milu nyaksian bari diuk dina batu anu demprak. Sakapeung Ibrahim ngablengeh imut sorangan ngarasa reueus anakna bisa ngulinkeun jurus-jurus anu diajarkeun ku mamangna. Mega ditebeh kulon ngagedur sora manuk recet baralik ka sayangna. Poe geus maju ka magrib harita teh Jut Ibrahim turun rek ngahurungkeun lampu tempel di imahna. Tapi karek oge ngalengkahkeun sukuna, aya anu daratang bari hohoak. Badar ngabring anak buahna anu pilihan aya 10 urangna. Awakna berusekel beungeutna garangas matak sawan anu ningali. Ibrahim, poe ieu kaula arek maragatkeun beuheung Andika jeung anak pamajikanana sakalian. Ibrahim ukur nyarengeh seuri koneng bari pok ngomong, naha teu bosen anjeun hayang maragatkeun beuheung kaula? Sok atuh, ari bisa mah gancang geura paragatkeun yeuh beuheung kaula. Jaka anu harita keur ngalatih Gilang gancang ngarawu alona budak dibawa ka jero imah geus kitu Jaka ngagajleng ka gigireun lanceukna. Sawias Kang, urang payunan cucunguk model kieu mah, ceuk Jaka teuneung. Urang ajar siah. Badar ngalagas bedogna dituturkeun ku balad-baladna. Jaka maju nyamperkeun Badar, panona seket netep kalawan. Sok maju, sing hareupan kaula. Cek Jaka nangtang. Syahai laing, Badar kekerot. Montong lobata tanya.
Aya kawani masok samperkeun tembal jaka. Urang ngajar. Maja barudak. Badar marentah balad-baladna. Ibrahim ngagajleng nying hareupan Badar, ari jaka nying hareupan balad-baladna. Dina hatena mah Badar ngarasa seber nying hareupan Ibrahim teh. Da pugu geus sababaraha kali tepung jeung Ibrahim, manehna teu bisa ngungkulan ilmu Ibrahim. Tapi alatan aya jawara sewaan, manehna maksakeun. Badar narajang ka Ibrahim bari ngahembatkeun bedogna, tapi lawan ukur ngekilek atau bedog Badar ukur ngahakan angin. Badar tambah kekerot hayang ngabinasa Ibrahim anu salila ieu jadi panghalang manehna. Tapi Ibrahim lain satria anu jore-jore. Dalah unggal tarung jeung manehna Badar teu bisa ngungkulan elmuna. Hyat. Badar narajang deui ngababadkeun bedogna rek dipake nyabet beuheung Ibrahim. Tapi ukur sakot cepat pigeulang Badar anu keur nyepeng bedog ditewak tuluy dipurilitkeun golosor bedogna lesot. Badar nyengir leungeuna anu dipurilitkeun asap potong, tapi Ibrahim teu wakang ngalesotkeun. Awak Badar anu keur nonggongan manehna bobokongna dihancak ku dampal suku. Solontod, sesolontodan bari terus malikeun deui awakna. Bari meureupkeun peureupna mani buleud. Badar narajang deui peureup anu buleud mani bangbaraan reka hanca beungeut Ibrahim. Tapi Ibrahim harita gancang ngababukeun dampal sukuna dipake ngahanca ke kemplong Badar. Badar ngacengkang bari dua leungeuna dipake nyempengan ke kemplong anu karasa murilit jeung nyeri. Sajongjonan manehna mencrong beungeut Ibrahim pinuh ku nafsu. Sok maju deui, lain hayang maragatkeun beuheung kaula. Cek Ibrahim bari nyerenge. Bari ti peperekat Badar narajang deui sabulang bentor. Ari Ibrahim ukur seurikoneng ningali kalakuan musuhna kitu teh. Waktu Badar geus deket jeung manehna, Ibrahim gancang mapag careham Badar ku peureupna. Tumibana lawan sasampoyongan bari koceak dengek. Taubat. Ampun taubat. Badar namru bari panonang ngareret ka jawara sewaanana hayang ditulungan. Tapi barang direret kabehanana geus nalhamru teu walakaya. Koneang Badar maksakeun deui hudang culang cileung blecet kabur kawas bagong anu keur diudag ku anjing. Poe geus aseup ka peuting, langit dipapaes ku barakna ku barakbakna bintang anu keur silih kiceupan. Palawargi kaum dango baraya Sunda di mana we ayana. Carioskeun di tempat lain di tempat mawar. Sapoe jeput harita mawar teu kaluar pisan. Ngaringkep di jero ye kamarna atuh indung bapana ngarasa hariwang sok inggis budak anungan hiji-hijina teh gering. Antukna indung bapana adurenyom sang kaneangan tarekah supaya anakna berag deui. Palawargi kaum dango baraya Sunda di mana wayana. Pak, kumaha atuh si Neng teh? Indungna rawah riwih. Cik atuh tingali ka kamarna, Bu. Pasoma ngadonitah pamajikanana. Supamajikanana ka kamar anakna bari keketrok lalaunan. Trok trok trok. Kret, asup ka kamar. Kasampak anakna keur ngagoler bari disimut. Gaek indungna diuk gigireun mawar tuluy ngusapan sirahna pinuh ku kaasih.
Palawargi kaum dango baraya Sunda di mane wayana. Cak dugi ka dieu palawargi dina bagian anu ka 10 mangga diantos di bagian anu ka 11. Ngahaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos manteng satia di channel. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kasehatan kalayan sing kahibur ku ieu dongeng. Itang-etang pangbeberah kana manah. Ngaturkeun nuhun ka sadayana mangga wilujeng kantun permios.